Doma kuring. Astagfirullahaladzim. Oh, bisa teh menyadi itu. Aya doma mah wami. Eceng gonok. Eceng gonok aja lah nawe panci. Mamang nak balik ke kru. Aduh ada di pinahpanu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat dekat silatu, semoga kita semasa di video kali ini saya adalah edisi khusus tentang Maulid Nabi dan di depan saya sudah ada Eyang Hasim Santana. Assalamualaikum Eyang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Krampes. Rumah Eyang sehat. Alhamdulillah sehat walafiat. Sahabat yang api pada kemarus. Kanggo kegiatan ayeuna Eyang ini dalam rangka Maulid terus pengintan mana di mana wae pengintan terus kanggo kegiatan ieu. Anu sambung balik tadi ke Eyang, naon wae Eyang? Puji syukur ka hadirat Ilahi Robi, wirehna wengi ieu sumkuring tiasa digumulungkeun sareng inohong-inohong, sareng jalmi-jalmi pilihan, jalmi anu soleh-soleha. Mugi ieu gumulungna sing janten kabingah, kalayan ieu kabingah sing parat teu di ka akhirat. Diantawisna kabingah dina sasi ieu nuju ngadamel pangemut-kemut dina lahirna Kangjeng Rasul Nabi urang sadayana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasalam margi nalika anjeunna lahir lain manusia wungkul anu bungah sadaya alam ngiringinya itu diantawisna maraden hasil karya para nabi terus jelas hasil karya karuhun hasil nanggeus karuhan panggih jeung kanikmatan, panggih jeung kebahagiaan. Di dieu simkuring umajak para seniman, para budayawan kanggo ngadamel kemasan kumaha carana bentuk nembongkeun kabungan. Margi Maulud Nabi lain bungahna para kiai, lain bungahna para ustad, lain bungahna para ajengan, kabeh bungah, baik pelaku seni, pelaku budaya, pengusaha, intina nunata negara, nunata agama, jeung nunata buana, kabeh bungah. Tah dina nembongkeun ka bungah, insya Allah wengi ieu ditembongkeun kalu luhur panggung. Ada tontonan anu pamudah-mudahan ieu tontonan sing jadi tuntunan. Lagi Kangjeng Rasul lahir ka dunya ngan hiji tugasna teh meresan akhlak. Nah pamudah-mudahan dina tontonan ieu nu jadi tuntunan rek ngadugikeun nyanak dina wa tawasau bil haq silih wasiatan nu diantawisna akhlak manusia ke manusia na, akhlak manusia ke alamna, jeung akhlak manusia ke gustina. Anu jaman kiwari, terus mulai kegerus itu akhlak. Akhlakul karimah, mundina Sunda masuk disebut budi jeung daya. Budaya teh budi jeung daya, ibu budi teh akhlakul karimah, daya teh sebuah kekuatan. Mudah-mudahan, sok jaganing pageto. Da urang mangan syukur silih wasiatan. Datu Wiki Dayah mah eta mah jaminan Gusti. Lain ti simkuri, lain ti ajengan, lain ti ustad. Ngan pamudah-mudahan ngajak jeung diumajak mah eta sing penak sareng Tau Wiki Dayah ti Gusti. Itu diantawisna pamugi mangrupi-rupi situasi kondisi hayu urang yen indi. Urang silih wasiatan. Tukang dagang sok dakwah naku dagang, tukang seni sok dakwah naku seni, anes kanten utami nama lu tadi watawa sabil hak kurang silih wasiatan, mugi-mugi silih wasiatan jadi gaya hidup, ulah tepikin ke zaman kiwari lain silih wasiatan tapi siling jebak, saling dorong, siling gubragen, silih ledot. Nah, saya nama tadi silih asah, silih asih, silih asuh. Mudah-mudahan sampai
Sebab nama lain ilmu, itu mah hanya kanyaho. Sebab tina kanyaho, karena ilmu masih kena ya sebab ada tahapan mengenal, mengerti, memahami. Terus bisa tukang ahli kareka disebut ilmu. Jauh pisan karena ilmu. Nubia mah kareka nyaho. Pisan jadi ilmu. Mudah-mudahan tina kanyaho sing janten ilmu. Amin, amin. Alhamdulillah, tuh hatur nuwun ya. Mudah-mudahan yang amin ya Allah. Amin ya Allah. Mudah-mudahan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rambe. Suatun hasanah. Waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Khadratul kiram wa muhtarom, sahibul maqam, sahibul maqasid, bersama Bapak Ustaz Norman. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah atas dasar prakarsa anjeuna, ide anjeuna tiasa ngagelar ya acara Maulid Nabi melalui acara ngabalu ngaji bareng calung. Artinya ya bismillah heulah sanduk sanduk heulah beledak wae gitu dipejang heulah ka rumpuka jasa salamun ala nuhin fil alamin salamun ala nuhin fil alamin salamun ala nuhin fil alamin nabi rumpuka jasa nu deuleun hiji bibit-bibit bibit-bibit teu dina parapura sasatoan sajodo tak kurang teajri teh akan buka jasa tujukan kadis salam ucapkan salam kurang oke okay, aduh kurang sasarannya saya dengan salamun ala nuin fir alami iya mas sanes galon kabayang si toh belum kabayang
Doma-doma kuring. Astagfirullahaladzim. Oh, bisa itu menyadari itu. Aja doma sama wami. Alah, katanya pengmenir ku. Nah, atuh ah, punten. Ate artis papan atas nyepeng ulah kieu. Hayu nyepeng juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ladies and gentlemen, I would like to thank you for coming to our party. This time old. Nah, dari mana? Ladies and gentlemen, op. Ya, tadi Tegal Sari, gak yang? Tegal Sari. Tengang ke bahasa Arigis. Siapa? Orang yang berlian, orang yang anti berbuka. Bahasa Jawa ya tadi Garut bahasa Jawa. Ari mana sih tadi Garut tuh? Wah urang Jawa. Ayah sih dari mana? Yang Sunda jeung Jawa mah beda saeutik ari mana? Benerna kumaha? Kumaha ieu? Beda nanti ajeng kitu. Lamun ceuk urang Sunda Sulanjana di Jawa Sulanjono. Rojok. Ya, baik kena inte payu dagang rujak. Dak rujak. Di Cibatu diurang di dieungeuna aya Pak Camat. Kami persilahkan kepada Bapak Camat untuk naik ke panggung. Naik Pak Camat. Naik Pak Jawa. Di Jawa. Di Jawa mah. Kami persilahkan kepada Bapak Comot. Camat sih tadi dicorot-corot di sangka bias IR, gimana? The sing in the sun, the sing in the bed, the charm, the clatter, the name, the tune. Bahasa Belanda, ya, ya bahasa Belanda paling beletuk. Dengarkan saja artinya di mana? Artinya apa? Oh ya, betamas inherent. Artinya? Hadirin yang berbahagia. Tepuk tangan. The brown. Banget sia camero. Ngawartosan ngawak ka ibu-ibu sadayana murang kali kurang ayeuna lebetkeun ka madrasah, lebetkeun ka sakola, naon mah pinter minimal nyaho bahasa. Asupkeun ka madrasah minimal bisa bahasa Arab. Minimal bisa ngadoakeun kalau jadi nung bapak. Bener ade. Si Ito imam batur mah sakola SD teh 6 taun, si Ito mah 10 taun ade. Kak kunci di WC. Budak kasukeun ka madrasah. Di dieu aya Pak Ustaz Norman Kamaru. Ya Allah. Kamaru. Lain. Sasono. Tuh, pan urang Jawa sih kayaknya oke. Sasono, jadi Jawa, lama di urang mas sasana. Di urang mas sasana. Abun bapak umun indung wali doni indung bapak jadang dun intun imbrang. Teman ini. Abun bapak umun indung wali doni indung bapak tapi ngeunaheun belekuk. Palura. Rasa pun anjeunna mah kana doman ini teh. Wah, bener.
Ya lah karena doman ini karena itu. Doman ini ada dan lu muncul. Oh, sebelum itu doman ini dulu. Doman ini dulu baru itu intro. Citra siapa tuh? Oh, intro. Chicken mana? Sok. Oh, si Alvina. Nah. Wahidun satu isnatun dua Salasa Rebo Kemis Jumat Sabtu Minggu Senin Beak Dei. Ini gara Senin Beak Dei. Siap jajian minggu paranya kan Senin Beak Dei. Mane isuk lumun main jeung urang deui ya. Ulah make beungeut geus ya. Insyaallah pada nyerlok. Oke. Mang Toi mah ketua pemuda Beunghar. Beunghar mah Beunghar. Beunghar mah hari deui. Iya. Akan dibayar. Iya, ya pian. Gede sih. Tong masalah honor. Gede. Lamun dina kembang. Lamunina pengah kembang ya. Pak Ustadz Norman termasuk kembang nate kembang mawar. Oh, Pak Ustadz Norman. Tepuk tangan keprak-keprak. Mawar itu manisnya tidak bisa ditawar. Lamun ibu nu di kacamata. Ibu nu di kacamata eta. Si Tete ya termasuk bunga melati. Melati itu menawan dan baik hati. Si emas. Lamun mane termasuk kumana bunga anggrek. Lain sia. Bunga anggrek sih lama. Ini main anggrek ada. No. Terusuk di sawah ini ya lo. Ejer. Kemelenung ini ya lo. Kareo. Nah, mana sama kucubung. Itu ini. Eceng gonok. Eceng gonok, kajaran oke panci. Ima dari udah 80 tahun. Iya, iya. Dia termasuk tipe saldo. Saldo mulu mah duit. Saldo itu salurannya udah dobol. Anjir. Jadi oke. Kurang diajar selawatan. Oh. Salah satu ngagungkeun Kanjeng Nabi. Urang teh kudu sering mau salat. Meh kenging sapa? Terus. Mamang nak balik terus. Aku ada di pinah panu. Iya, Ustaz Norman. Iya, teh pemuda sahid. Sagala hideung. Lo kieu aden ahli surga teh. Hidung ke ahli surga. Ini mungkin ahli surga. Ahli surga. Ah, malah ikat dan tinggalin si Toing. Kep, dicekal. Wah, cina imut apakah duruk. Hoyong masuk ke surga, ibu, hoyong. Hoyong masuk ke surga, hoyong. Lamun hoyong urang selawatan. Ya, urang sasaran. Ya. Tukang organ itu jalani. Iya, ada bisa waktu jadi sound system itu. Ya jelas mah akaran gitu. Salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin amin. Eta cek abin aku mah cek abin mana juga ibu-ibu habibillah. Oh habibillah eta cek abin duaan sarang cece habibillah ya sarang eyang sarang toing ari saur a naon bieu teh saur aa. Salatullah salamullah ala toha rasulillah
Salatullah salamullah alaihi wasallam.